يا حبيب الله ربي فاجعل مجتمعنا غاية الحسن والختام واعتنا ما قد سألنا من صلاة وسلام صلى الله على محمد يا رسول الله صلى الله على يا حبيب الله وصلاة الله تغشى يا الله أشرف الرسل محمد يا الله ربي فاغفر لي ببركة الهدي محمد يا الله وسلام مستمر يا الله كل حين يتجدد يا الله ربي فاغفر لي ببركة الهدي محمد يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله kitabna halaman 34 kitab Bidayatul Hidayah baris K2 kahijinya al-halatul rabi'ah baris ke-1 dari bawah baris kahiji di hadap. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam al-Ghazali radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bibarakatihi fid daraini amin radhiyallahu ankum ila an qala al halatur rabi'atu ari tingkah anu kaopat al halatur rabi'atu ari tingkah anu kaopat alla taqwa eta henteu kuat anjeun alla taqwa eta henteu kuat anjeun ala dzalika kana itu ngalaksanakeun tingkah anu katilu jeung anu kadua jeung anu kahiji ala dalika kana itu ngalaksanakeun tingkah anu katilu jeung anu kadua jeung anu kahiji Fastagil maka kudu katungkul anjeun bihajatika usa pirang-pirang pangabutuh anjeun iktisaban karena migawe kasab wasalima jeung geus salamet laka pikeun anjeun naon dinuka agama anjeun naon dinuka agama anjeun idalam tartakib di mana-mana teu migawe anjeun idalam tartakib di mana-mana teu migawe anjeun maksiatan
kana kadorakaan maksiatan kana kadorakaan fatanala maka ngahasilkeun anjeun fatanala maka ngahasilkeun anjeun bidzalika ku itu kasab bidzalika ku itu kasab darajata ashabil yamini kana darajatna ashabul yamin darajata ashabil yamini kana darajatna ashabul yamin in lam takun lamun teu aya anjeun illam takun lamun teu aya anjeun min ahli taraqi di ahlina munggah min ahli taraqi ti ahlina munggah ila maqamatis sabiqina kana pirang-pirang tingkatanana sabiqin ila maqamatis sabiqina kana sapirang-pirang tingkatanana sabiqin wahada maka tah ari ieu kasab wahada tahari takasab aqallud darajati eta anu pangsa eutikna dina pirang-pirang tingkatan aqallud darajati eta anu pangsa eutikna dina pirang-pirang tingkatan fi maqamatid dini dina pirang-pirang tingkatan agama fi maqamatid dini tina pirang-pirang tingkatan agama wa ma jeung ari perkara ba'da hadza anu sanggeusna ieu tingkah nu kaopat ba'da hadza anu sanggeusna ieu tingkah nu kaopat bahwa maka ari eta perkara min marati syayatini eta tetep dina sapirang-pirang pangulinan pirang-pirang setan min marati syayatini tina pirang-pirang pangulinan setan Wadhalika jeung ari itu perkara anu sanggeus tingkah nu kaopat wadhalika jeung ari itu perkara anu sanggeus tingkah nu kaopat bi antastagila eta ku katungkul anjeun bi antastagila eta katunggul adu wal'iyadu yang ari nyohonkeun pangraksa wal'iyadu jeung ari nyohonkeun pangraksa billahi eta tetep ka Gusti Allah billahi eta tetep ka Gusti Allah bima katungkulna ku perkara bima katungkul laku perkara yahdimu anu ngahancurkeun eta perkara yahdimu anu ngahancurkeun eta perkara dinaka kana agama anjeun dinaka kana agama anjeun au tu'dhiya
au tu'diya atawa ngaganggu anjeun atawa ngaganggu anjeun au tu'diya atawa ngaganggu anjeun abdan ka hiji hamba abdan ka hiji hamba abdan ka hiji hamba min ibadillahi ta'ala min ibadillahi ta'ala bisa pirang-pirang hambana Allah ta'ala yang sapirang-pirang hambana Allah ta'ala min ibadillahi ta'ala tisa pirang-pirang hambana Allah ta'ala fahadihi maka tah ari ieu fahadihi maka tah ari ieu rutbatul halikina eta tingkatanana jalma anu cilaka eta tingkatana jalma-jalma anu cilaka fa iyyaka maka kade anjeun fa iyyaka maka kade anjeun antakuna kana aya anjeun antakuna kana aya anjeun fi hadhihi tabaqati dina eta tetep dina ieu tingkatan fi hadhihi tabaqati tina ieu tingkatan wallahu a'lam bissawab wa ilal marji wal ma'ab cirian deui kadinya wa alam annal abda fi haqqi dinih a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Alhamdulillahirabbil alamin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan ta'dilu jami'a salawati ahli mahabbatik wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salaman ya'dilu salamahum Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan Allahumma barik lana fi Rajab Sya'ban wa ballighna Ramadan Allahumma barik lana fi Rajab Sya'ban wa ballighna Ramadan Allahumma ij'alna khairan mimma yadhunnun wa la tu'akhidna bima yaqulun waghfir lana ma la ya'lamun amin ya rabbal alamin. Kitab Bidayatul Hidayah ulasan pelajaran yang lalu halaman 32 di antara waktu yang harus kita isi antara terbitnya matahari sampai tergelincirnya matahari minimal ada 4 tingkat. Jadi diatur itu waktu sehingga dikatakan di dalam suatu keterangan al-waktu saifun. Waktu itu adalah pedang. Waktu adalah pedang. In lam taqta'hu qata'aka. Jika tidak memotong kamu kepada itu waktu, qata'aka, maka waktu tersebut akan memotongmu. Artinya jika kita tidak isi dengan segala kebaikan, itu akan menjadi kerugian untuk kita. Lamun ieu waktu kurang teu dieusian ku amal soleh, ngarugikeun urang. Urang jadi jelema rugi. Komo lamun dieusian ku doraka, eta mah bahaya, bisa jadi cilaka. Al waktu saifun, waktu adalah pedang. In lam taqtahu, jika tidak memotong kamu kepada itu waktu, ya, kepada itu pedang, qata'aka, itu pedang akan memotong kepadamu. Artinya jika kamu tidak gunakan isi waktu tersebut dengan diisi dengan sebaik-baiknya, maka waktu tersebut akan memotongmu. Artinya kamu menjadi orang yang rugi ketika ada waktu tapi tidak kamu isi dengan kebaikan.
Kantos di mana urang teu daek ngeusian waktu urang ku kasayan bakal menang karugian tina eta waktu. Kemudian wan nafsu in lam tushghilha bil haqq syagalatka bil batil. Nafsu kita jika tidak kita sibukkan dengan hak, dengan yang baik, dengan kebenaran, dengan taat kepada Allah, ya, nafsu ini jika tidak disibukkan kepada kebaikan, ya, lidahnya tidak disibukkan dengan yang baik, matanya, pendengarannya, semua anggota badannya, ya, jika nafsu ini tidak disibukkan kepada yang kebaik, syagalatka bil batil, maka nafsu itu akan menyibukkanmu dengan kebatilan, kemaksiatan, keburukan. Mun letah urang teu disibukkeun ku urang kana kahadean, ke nyaritakeun untuk para ruguh, tungtungna ngobrol, ngarel ngidul, res nyaritakeun kagorengan batur, ngabohong sagarupa. Mata urang lamun teu disibukkeun kana kasayan, tungtungna ningali nu haram, ningali nu perkara nu teu mangfaat. Kunaon? Sababna teu disibukkeun kana kahadean. Kunaon urang kaburu ngalakonan nu teu bener? Kusabab urang nafsu urang teu disibukkeun kana kanu bener. Sok sibukkeun maca Quran, sibukkeun zikir, sibukkeun sholawat, sibukkeun istighfar. Kaburu moal ngobrol, maka kaburu tuh. Kusabab naon? Disibukkeun kana kasaean. Moal kaburu nonton TV, moal kaburu ningali sinetron, moal kaburu naon sababna? Hanca Quran bisi tinggalin kitu kuduna teh. Lain sieun tinggalin hanca sinetron. Dibalik ieu mah. Sieun tinggalin teh hanca aya Quran keun bae cenah tinggalin. Nah ieu. Akhirna kitu terjadi kusabab teu disibukkeun nya nafsu urang, anggota badan urang teu disibukkeun kana kahadean, akhirnya nafsu kita menyibukkan kita kepada yang tidak baik. Tungtungna ngobrol, main HP weh. Waktu teh beak di eusian ku main HP. Kusabab naon? Teu disibukkeun leungeunna ku nulis Quran, ku nulis ilmu, ku menyepeng tasbih. Akhirna sagala-galana karugian. Kusabab naon? Teu disibukkeun kana kahadean. Jadi lamun ayeuna nafsu urang ku urang teu disibukkeun kana kahadean, manehna bakal nyibukkeun ka urang kana kagorengan gitu. Itulah watak nafsu, ya. Jadi tugas kita, ya, dari mulai terbitnya matahari sampai tergelincirnya matahari itu diantaranya diatur ada 4 tahap. Ada 4 tahap di 4 derajat. Derajat yang paling tinggi, yang paling bagus itu waktu diisi dengan apa? Mencari ilmu yang bermanfaat. Pang hade-hadena adam. Ya, di eusian ku ngaji, tah eta pang hadena. Tapi mencari ilmu yang manfaat, ya. Ilmu yang fardu ain, ya, ilmu tauhid, ya, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Sebagaimana pelajaran yang lalu telah dijelaskan, apa ilmu yang bermanfaat? Ma yazidu fi khaufika minallahi ta'ala. Ilmu yang menambah kamu rasa takut kepada Allah. Ya, ilmu yang menambah rasa takut kepada siapa? Di mana jelma sieun ku pangeran, jadi teu sieun ku makhluk teh. Teu sieun ku duit, teu sieun. Aya urang sieun teh lamun teu bagi jeung duit. Urang lamun teu bagi jeung duit teh sih, da teu sieun ku pangeran atuh da. Tapi lamun sieun ku pangeran, duit teh nyamperkeun. Duit nyamperkeun. Jadi luar biasa. Di mana kalau orang takut hatinya kepada Allah, dia tidak akan takut oleh selain Allah. Man khafallaha khafahu kullu syai'. Siapa orang yang takut kepada Allah, dia akan disegani, ditakuti oleh segala sesuatu.
patut teh bakal ngahargaan urang, ngamuliakeun urang. Naon sababna? Sababna urang sieun ku Allah. Ya, ala inna auliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Kitu. Jelma di mana sieun ku Allah, ya, maka dipikasieun ku sakabeh makhluk Allah. Artina sakabeh makhluk Allah bakal tunduk ka manehna ku sabab manehna sieun ku Allah. Wa man lam yakhafillah khafa min kulli syai'. Sajelma nu teu sieun ku Allah bakal sieun tina sagala rupa perkara. Wah, loba ka sieun. Loba kasih sieun. Sieun teu naik gaji, sieun di PHK, sieun teu jadi, sieun wah loba sieun. Ku sabab hatena teu sieun ku Gusti Allah. Nah, ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang membuahkan, menimbulkan rasa takut dalam hati kita kepada Allah. Teangan ilmu eta. Teu aya iwati ilmu Al-Qur'an, ilmuna Allah, ilmuna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, cari ilmu yang bermanfaat itu, cari ilmu yang bermanfaat yang menimbulkan menambah, yang bertambah rasa takutnya hati kita kepada Allah. Kalau orang takut hatinya kepada Allah, dia tidak berani melakukan maksiat kepada Allah. Tambah sieun kana doraka, lain tambah wani doraka. Geus ngaji teh beuki sieun kana doraka. Nah eta teangan ilmu kitu tah. Sabada urang ngaji teh beuki sieun tinggalun ibadah, beuki sieun tinggalun maca Quran. Osok tara urang tinggalun sieun maca Quran. Aduh tinggalun poe ieu tinggalun maca Quran sieun. Hayang teu hariwang teu? Henteu nya teu hariwang. Tah teangan ilmu nah anu matak sieun urang ku Allah tapi ka sieun ninggalkeun tugas-tugas ti Gusti. Nah kuduna teangan ilmu nu kitu tah teangan. Jadi waktu yang paling utama diisi antara terbitnya matahari sampai tergelincirnya matahari diisi dengan ilmu yang bermanfaat, itu ya. Itu paling nomor satu, paling bagus dipakai dieusian ku ngaos. Ada Abu Ya radhiyallahu anhu guru kita itu diisi dengan ngaji dari pagi sampai jam 10. Itu isinya dengan gaweana atuh nu rek gawe geus gaji. Kadang-kadang kasabnya itu yang punya istri, punya anak, habis beres gaji jam 10 baru kasab, pulang-pulang zuhur. Ngan 2 jam kasabna. Ngaji kaburu kasab, kaburu ieu mah ai kasab teu kaburu, gaji teu kaburu deh. Nah, harusnya seperti itu. Ma yazidu fi khaufika minallahi ta'ala, ilmu yang menambah rasa takutmu dari Allah Ta'ala. Bagaimana caranya agar takut oleh Allah? Harus mendapatkan ilmu yang bermanfaat, ya. Al-ilmu nafi yuzmirul khasyah. Ilmu yang bermanfaat akan menimbulkan rasa takut kepada Allah. Bagaimana caranya supaya mendapatkan ilmu yang bermanfaat? Yang awal, yang pertama niatnya yang baik, ya. Niatnya yang baik. Di dalam mencari ilmunya melaksanakan adab-adaban, tata krama di dalam mencari ilmu. Di antaranya ta'zimul ilmi wa ta'zimul ustad wal muallim wa ta'zimul ulama. Untuk mencapai ilmu yang bermanfaat, yang pertama adalah pengagungan terhadap ilmu, pengagungan terhadap, penghargaan terhadap ilmu. Jadi dina hate urang teh sing leuwih mahal hargana ilmu tibatan hargana duit. Kuduna teh kitu. Kitu teh hese eta. Hesenya hargana ilmu teh sing leuwih mahal tibatan hargana duit. Urang dibagi duit atoh teu, bingah teu, bingah. Laras, atoh dibagi duit, bungah pangijeng duit, kumaha pangijeng ilmu? Alhamdulillah.
Eta dibagi duit, isuk dibagi duit, berang bagi duit, sore bagi duit, penting bagi duit, jam 12 bagi duit, jam 3 bagi duit. Kira-kira ada rek tampanan mah? Tampanan. Tampanan mah? Lamun naon? Duit. Coba ilmu. Ya. Enjing-enjing geus nyerah. Nampi ilmu jeung nampi artos. Oh, kontrol we eta masing-masing. Tah nu jalma nu nyaan ngagungkeun kana ilmu mah leuwih atoh nampa ilmu tibatan nampa duit. Urang keur nunutan di pasihan artos keur tunuh beureum sagepok ditinggal teh 100 juta. Erek tunutan moal. Dah eta hebat. Leungit moal nunutanna tapi lamun di pasihan ilmu keur ngaji teh eta ajengan nerangkeun ilmu begitu nuh atau beuki beunta. Nah kitu nya. Bedana teh aya ku duit mah jo cenghar. Aya ku ilmu mah ditambahan teh beuki peurih. Karaosna teh nya padahal ilmu leuwih berharga tibatan harta. Hargaan ilmu teh luar biasa. Jelema tapi ngahargaan ilmu wanik digawe 8 jam. Leres. Wantun didamel 8, wantun papanasan, wantun hujanan. Leres teu? Sok urang. Lamun urang didamel pek teh hujan, indit moal. Angkat moal. Nah make indit mah hujan. Mangka di ngagebret. Angkat moal. Angkat. Pek teh pas ngaji hujan ngagebret. Kumaha angkat teu? Eta iman teh jadi turun ya iman jadi nah karena ilmu teh kitu urang ongko ngahargaan karena ilmu nah eta mah koreksi masing-masingnya tah ngahargaan urang karena ilmu teh sing leuwih ngahargaan tibatan karena hartos. Bagaimana dengan ilmu dibere hujan. Nah, ai kana duit mah imanna teh naik wae. Ya? Resep kana duit turun wae atau naik wae? Otok turun atau utara? Atau naik we tuluy. Amperna teh naik kana duit mah. Nah, ai kana ilmu kadang naik kadang laras gitu. Aduh, urang. Jodoh dah yang benar elang. Nalika nampi ilmu bahkan lamun urang sapoe teu nampi ilmu teh sing karasa wengi teu nampi ilmu henteu ya teu susah teu bingung teu sedih teu reuas tapi lamun teu boga duit aduh susah apa memang hesenya masyaallah mudah-mudahan Masya Allah tabarakallah. Tah kitu hayang menang ilmu anu manfaat teh kahiji kudu ta'zimul ilmi ngagungkeun kana ilmu sing boga rasa mahal hargana ilmu sing karasa agungna ilmu. Oh lamun karasana agungna ilmu lamun urang tinggalin ngaraos rugel duh kaduhung tinggalin ya merasa rugi hati kita sedih ketika sehari tidak mendapatkan ilmu kuduna teh kitu namun jelma nu ngahargaan kana ilmu memang harus berjuang tidak mudah seperti itu kahiji tah kedah dieusian waktu urang antara bijil panon poe nepi ka lingsirna panon poe ku nyiar ilmu anu manfaat. Di antara tanda ilmu yang bermanfaat adalah yang menambah rasa takut kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian
Dijelaskan fa in da'atka nafsuka ila tarki ma dzakarna min awrad wal adhkar istisqalan lidzalik, jika mengajak kepadamu nafsu kamu ila tarki ma dzakarnahu, kepada meninggalkan penjelasan yang telah aku ceritakan dari membaca wiridan, membaca zikir, umpamanya ini nafsu mulai bangun tidur sampai terbitnya matahari. Istisqalan lidzalik, karena menganggap berat kepada itu bacaan-bacaan. Fa'lam anna syaitanal la'in, ketahuilah sesungguhnya syaitan yang dilaknat qaddasa, sungguh telah menyembunyikan itu syaitan ad-dafin, akan penyakit yang berselubung. Ya. Wa huwa, apa penyakit tersebut? Hubbul mali wal jah, adalah cinta kepada harta dan kepada kedudukan. Fa iyyaka, maka hati-hati kamu, antagtarra bihi, tertipu dengan itu penyakit yang terselubung di dalam hati kamu. Fatakuna dhahkatan lahu fiha, maka kamu menjadi orang yang menjadi penertawaan setan. Fayuhlikaka, maka membinasakan setan kepadamu. Wa yaskharobika, dan menundukkan setan kepadamu. Fa in jarrabta nafsaka muddatan fil awrad wal ibadat, maka jika membuktikan nafsumu muddatan pada satu waktu, fil awrad pada wiridan-wiridan, wal ibadat dan pada ibadah-ibadah, fakanat la tastasqiluha kasan anha, maka ada itu nafsu tidak menganggap berat kepada itu aurat ada ibadah karena malas dari itu nafsu. Lakin dhaharat raghbatuka fi tahsil ilmin nafi, tapi nampak keinginanmu di dalam menghasilkan ilmu yang bermanfaat. Walam turid bi illa wajhallahi ta'ala, dan tidak bermaksud kamu bihi dengan itu menghasilkan ilmu yang bermanfaat kecuali keridhaan Allah Ta'ala, wa darul akhirata, dan kebahagiaan akhirat. Fadzalika afdhalu min nawafil ibadat, maka bahwa mencari ilmu, menghasilkan ilmu yang bermanfaat adalah lebih utama daripada ibadah-ibadah yang sunnat. Jadi ngaji, ya, belajar menuntut ilmu, menghasilkan ilmu yang bermanfaat, itu pahalanya lebih besar daripada ibadah-ibadah sunnat. Harus lebih besar daripada ibadah-ibadah sunnat. Menghasilkan ilmu yang bermanfaat, asal niatnya baik, mahma sahhatin niyah, ya, jika baik niatnya, maka mencari ilmu, menghasilkan ilmu yang bermanfaat, pahalanya lebih utama daripada melaksanakan ibadah-ibadah yang sunnah. Itu. Fa in lam tasihha fa huwa, jika tidak baik niatnya, maka bahwa itu menghasilkan ilmu, ya. Jika tidak baik niatnya, maka menghasilkan ilmu tersebut adalah tempat tipuan orang-orang yang tertipunya, orang-orang yang bodoh, dan tempat tergelincirnya orang-orang yang mengerti agama. Jadi di dalam menghasilkan ilmu pun harus disertai dengan niat yang baik. Urang we ngaji ayeuna kusing sae niatna, ya, biar perbaiki niat. Ini mencari ilmu yang bermanfaat itu adalah ibadah yang terbaik, ya. Di antara ibadah yang terbaik yaitu mencari ilmu yang bermanfaat, menghasilkan ilmu yang bermanfaat dengan niat yang baik. Kemudian al-halatu tsaniyah, bahwa keadaan yang kedua, Allah taqdiru ala tahsil ilmin nafi' fid din, yaitu tidak mampu kamu atas menghasilkan ilmu yang bermanfaat dalam agama.
Andai kata kamu tidak mampu untuk menghasilkan ilmu yang bermanfaat di dalam agama, walakin tashtaghilu biwadhaifil ibadat, tetapinya kamu sibuk dengan tugas-tugas ibadah. Contoh, minadz zikri, kamu sibukkan waktu kamu diisi dengan zikir. Umpamanya dari terbit matahari sampai tergelincir baca zikir la ilaha illallah 1000 kali umpamanya. Masuk tara 1000 kali. Tara. Sholawat 1000, istighfar 1000, tasbih 1000 umpamanya. Wa tasbih wal qiraah was salah, atau salat diisi dengan salat sunat umpamanya 1000 rakaat itu atau 100 rakaat. Masuk teh umpamanya. Ya. Andai kata kamu tidak mampu untuk menghasilkan ilmu yang bermanfaat pada waktu itu, pada waktu antara terbitnya matahari sampai tergelincirnya matahari, tapi kamu sibukkan, ya, kamu isi waktu tersebut dengan ibadah-ibadah sunat dari zikir, tasbih, membaca Quran dan salat, fadzalika min darajatil abidin, maka bahwa itu adalah dari tingkatan orang-orang yang ahli ibadah, wasyadis salihin, dan kelakuan orang-orang yang saleh. Wa takunu aidan bidzalika minal faizin, kamu tergolong orang-orang yang beruntung dengan mengisi itu waktu dengan apa? Baca Quran, baca sholawat, baca istighfar, baca zikir, dengan sholat sunat umpamanya. Harus mun urang teu mampu ngesian eta waktu dengan apa? Dengan ilmu yang bermanfaat, mencari ilmu yang bermanfaat nomor 1 ya, paling bagus, maka usahakan isi dengan ibadah-ibadah sunnah. Eueuh di dieu diterangkeun kudu ngobrol, kudu nonton TV teh aya, kudu main HP teh aya, ya. Ieu diisi ku ibadah-ibadah sunnah. Jadi usahakan. Orang teu mampu salat, aduh salat capek, sok jempek ngan tasbih, sholawat, perbanyak salat, perbanyak istighfar, perbanyak zikir la ilaha, terus harusnya seperti itu. Nah, jika kita sibukkan waktu kita antara terbit matahari sampai tergelincir dengan ibadah-ibadah sunat, fatakuna aidan bidzalika minal faizin, fadzalika min darajatil abidin, bahwa itu adalah tingkatan orang-orang ahli ibadah, hanya fokus untuk ibadah dan perjalanan orang-orang yang saleh. Dan kamu tergolong orang-orang yang beruntung dengan sebab menyibukkan mengisi waktu kamu dengan wiridan. Dari kapan? Terbitnya matahari sampai tergelincirnya matahari, diisi dengan itu. Waduh, teu mampu oge. Umpamanya ada aduh ripuh geringan loba zikir teh. Keur jelema nu gering mah ripuhnya. Ibadah teh berat wae. Keur jelema anu teu damang. Al-halatu tsalitsah. Nah, ini beranjak kepada keadaan yang 3. Yang pertama umpamanya kita tidak mampu lewat. Aduh nu kadua, aduh sarua nu kadua ge liwat deui wae. Yang ketiga, al-halatu tsalitsah, keadaan yang ketiga. Jika kamu tidak mampu dari keadaan yang pertama dan keadaan yang kedua, maka yang ketiga, antashtagila bima yasilu min khairun lil muslimin. Kamu sibuk dengan perkara yang sampai kebaikan itu kepada orang-orang muslim. Wa yadkhulu bihi sururun ala qulubil mu'minin, dan masuk kebahagiaan kepada hatinya orang-orang mukmin. Au yatayassaru bil amalus salihah lis salihin, atau menjadi mudah amal-amal soleh untuk orang-orang soleh. Keadaan yang ketiga, yaitu kamu sibuk dengan perkara, dengan kebaikan yang bisa sampai kepada orang muslim.
naon we pokona mah mantuan muslimin. Ya. Atau masuk kebahagiaan kepada hati-hati orang muslim. Min qadai hajatin lahum wa muawanatin ma'ahum ala birrin wa taqwa. Ya, dari memenuhi kebutuhan mereka. Apa kebutuhan muslimin? Kita mampu, kita bantu mereka. Membantu kebutuhan orang-orang muslim. Ya, Masya Allah, luar biasa. Dan memasukkan kegembiraan kepada hatinya orang-orang mukmin muslim. Gembirakan mereka. Kalau memang tidak mampu kepada tingkatan atau keadaan yang pertama dan yang kedua, usahakan yang ketiga, kamu sibukkan dirimu untuk menyampaikan kebaikan kepada orang-orang muslim, memasukkan kegembiraan kepada hatinya orang-orang mukmin, atau menjadi mudah amal-amal soleh untuk orang-orang soleh. Contoh ka khidmatil fuqaha was sufiyah waliddin. Seperti khidmah, membantu ulama, ya ajengan keur naon, boga borongan keur ngabangun, itu umpamanya. Keur bangun pasantren, ngabangun madrasah, ngabangun masjid, umpamanya, ya. Kita ada waktu kosong, maca Quran haroream. Zikir ngalobakeun zikir haroream, ngaji mending kadinya tuh. Nah, lumayan gitu. Ya, bantuan tah. Nu keur ngabangun masjid, keur ngabangun madrasah, itu bantuan. Itu bantuan ulama. Apa kebutuhan ulama, kita bantu. Karena ulama teh naon ieu pangabutuhna ulama, sok kurang bantos. Mun urang mampu ku tanaga, mampu ku harta, ya semampu kita. Karena mampu dengan keahliannya, naon we pokona mah nu manfaat. Karena mun ibu-ibu kumaha, mun ibu-ibu ya gawena tukang masak ya. Pangnyeunkeun yang ajengan tuangeun gitu. Nyiapkeun tuangan keur nu ngaos, nyiapkeun tuangan keur naon anu zikir umpamanya. Nah, itu pekerjaan yang bagus, sangat baik. Membantu kepada para ulama. Apa kebutuhan ulama, kita perhatikan. Wa taraddudi fi asyghalihim, dan ya taraddud yakni pulang pergi bukan para ulama. Mun urang bisa nyupiran ajengan. Abdi mah nyupiran teu bisa ngenegat, bisa ngenekan ajengan. Abdi mah ngenekan teu bisa. Naon atuh? Eta we mobilna kotor, kumaha mobil ajengan gitu kuduna teh. Aya mobil ajengan kalotor teh lain diantep. Hideng teu kudu dititah deui. Kuduna teh kitu ka ulama teh. Urang teh nya ningali mobil ajengan teh walah bolokot kitu. Kumbah urang teh boga guru imahna pabalata teu kudu dititah sapuan hideng. Itu ibadah sebetulnya. Kardas empelan ku urang, pasantren diempelan ku urang, dibersihan ku urang, masjidna dibersihan, Masya Allah. Nah, ini ibadah ya, membantu kepada para ulama, membantu kepada orang-orang saleh. Kira-kira atoheun teh lamun aya masjid aya nu bersihan? Atoheun. Buruan ajengan eta dibersihan ajenganna atoheun teu? Atoh. Abdi mah teu mampu membersihkeun eta we abdi menjadi satpamna we. Heuh pek teh naon? Satpam ajengan gitu. Itu naon? Khidmah ka ulama. Ya. Gogog ashabul kahfi, khidmah ka ashabul kahfi diangkat jadi waliullah. Diangkat jadi kakasih. Naon kababna? Khidmah ka ulama. Hai urang ulama lain atuh. Mantuan-mantuan ulama. Karos ajengan rekaman abdi ngaos tingali ajengan aya bensinan teu. Kitu tanya atuh kali-kali. Ieu mah mung nanya-nanya acan. Hah? Ka ajengan teh tanya ajengan aya bensinan teu. Tong maka ditanya aya bensin ajengan kanggo bensin. Kitu kudu hidang lamun aya rezeki teh. Teu kudu menta ditanya ku ajengan gitu. Hesenya di tangan jelema nu hidang teh kitu teh.
Aduh ya. Hese rek khidmah ka ulama teh nya. Masyaallah tabarakallah. Gitu. Sehingga orang tuanya Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu itu bukan ulama tapi pecinta ulama. Sehingga anaknya yaitu Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu menjadi ulama besar, wali besar. Berkah apa? Berkah orang tuanya cinta dan khidmah kepada para ulama. Artinya ini pelajaran untuk kita. Kalau kita ingin menjadi anak-anak kita ulama, bantu ulama. Lain disusahkan ulama teh. Keur mangawurugna ku ulama, rendahan nanti ulama segala ulama. Kuduna urang mampuna naon urang teh? Abdi mah mampuna teh eta we mantuan keur tuangna, mangga ngirim beasna, ngirim ituna keur ulama. Da lain keur ulama keur aranjan keneh wae. Dibagikeun ka anu taruang. Ieu mah diborong kabeh ku ajengan. Di ilmuna ti tuangna ti segala atuh kumaha bagian naon urang ke nya tong diborong teuing kabeh ku ajengan urang oge bantosan para ulama. Sehingga orang tuanya Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu beliau itu tukang jahit kalau nggak salah ya, tukang jahit. Sehingga ketika mendapat keuntungan uang 8 dinar, 4 dinarnya disodakohkan kepada para ulama. Gitu kuduna teh. Urang teh lamun hayang anak-anak urang jaradi ulama. Ima kumaha ai budak hayang jadi ulama kopet ka ulama. Aing mah no kitu mah teuing teh jadi naon. Ka ulama kopet aing mah. So ka ulama bantuan siapa saja, terutama di kampung kita yang mengajar kita, yang mendidik kita. Siapa saja guru kita, bantu mereka. Bukan hanya kita sendiri. Aku urang mampuna naon abdi mah di bumi aya sakarung sok anterkeun. Dianggejang nya masihan tuang nu ngaos. Abdi mah teu gaduh sakarung mah ngan gaduh lauk ye. Sakintal Allah. Pasangakeun sok kitu sama-sama ya. Kedah kitu ka para siapapun mereka ya. Kita muliakan para ulama, khidmah kepada para ulama. Hoyong garadu putra jantan ulama urang na sing daek babandu ka saha ulama aya ajengan rek hajat teh tingali ajengan teh acan aya naon can aya kabeh wah diborong ku urang kabeh dah itu nya lamun aya ustad ajengan ngawurukan urang anjeunna gaduh hajat gaduh pangabutuh urang mampu bantosan ku urang samampu urang. Itu namanya khidmah kepada ulama itu. Masya Allah tabarakallah. Wasa'i fi ta'amil fuqara wal masakin. Contohnya lagi memberi kebahagiaan kepada orang lain itu seperti berusaha memberi makanan kepada fakir miskin. Sok lamun urang boga harta banda tingali tetangga urang bisi teu bogaeun beas kitu nama kitu. Urang aya rezeki leuwih sok beulikeun naon bagi-bagi ka tatangga ka baraya anu teu marampuh nah eta ngabagikeun tuangeun nya ka fakir miskin. Wa taraddud matsal al mardha bil iyadah oge juga seperti pulang pergi kepada siapa menjenguk orang-orang yang sakit layan nu garari ya. Namun manehna butuh bantuan sok bantuan kurang samampu urang. Wala janaiz bitasyi dan ketika ada yang meninggal antarkan ya itu diantarkan oleh kita sampai kuburannya diuruskan dimandikan dikafankan kuburkan. Fakullu dzalika afdalu minan nawafil. Masyaallah. Semua itu khidmah kepada para ulama, membantu kebutuhan para ulama, membantu dalam memberi makanan kepada orang-orang fakir miskin, menjenguk orang-orang yang sakit, membantu orang-orang yang sakit, dan membantu kepada mengurus jenazah. Semua itu lebih utama minan nawafil dari ibadah sunnah. Geningan ibadah eta teh langkung utami tibatan ibadah sunnah. Kahartos
Fa inna hadhihi ibadatun fi rifqun lil muslimin, karena sungguhnya ini adalah ibadah yang mana dalam ibadah tersebut ada kasih sayang terhadap orang-orang muslim, ada kemanfaatan untuk orang lain, bukan hanya kemanfaatan untuk pribadi tapi memberi kemanfaatan untuk orang lain, maka pahalanya pun lebih utama daripada ibadah sunnah. Al-Imam Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu, beliau bersabda, ma wasaltu ilallah illa biqiyami lailin wala siyami naharin walakin wasaltu ilallah ta'ala bil karami wat tawadhu'i wa salamatis sadri. Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu mengatakan, ma wasaltu ilallah, tidaklah aku sampai kepada Allah, yakni jadi wali Allah. Tidaklah aku diangkat menjadi kekasih Allah dengan sebab ibadah pada waktu malam, dan bukan dengan sebab puasa pada waktu siang. Padahal beliau ahli saum, ahli ibadah malam. Tapi bukan itu yang menyebabkan aku diangkat menjadi kekasih Allah. Walakin wasaltu ilallah, tetapi aku sampai kepada Allah, yakni wusul kepada Allah menjadi kekasih Allah bil karam, dengan sifat derma, barang berek nyaahan kabatur, nah, sifat derma, ya, karom, sing boga sifat karom urang teh, ya, nyata hayang nate mere, lain hayang dibere teh, lain hayang hayang nate mere, bukan ingin diberi oleh orang lain, tapi inginnya memberi kepada orang, kayak itu, inginnya memberi, membantu, menolong, nah itu. Wa tawadhu, sifat tawadhu, rendah hati, merasa dirinya hina, orang lain mulia, nah itu. Wasalamatis sadri, dan selamatnya hati, bersihnya hati, tidak ada syirik, tidak ada kemusyrikan, tidak ada hasud, tidak ada dendam, tidak ada kebencian terhadap sesama muslim. Yang ada di dalam hatinya itu hanya kasih sayang terhadap makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Kardos aipek teh nu katilu ge teu bisa keneh wae. Nukatilu tetiasa kene. Al-halatur rabi'ah, bahwa keadaan yang keempat, Allah taqwa ala dzalik, kamu tidak mampu untuk mengerjakan, ya, tahapan yang pertama, yang kedua, dan yang ini nomor 3 ini paling akhir, pangbocotna, panghanapna, tahapan yang ketiga paling akhir, ya. Gimana tuh? Bagaimana? Fashtaghil bihajatika, maka sibuklah kamu dengan kebutuhanmu. Urang mah da sabenerna mah lolobana mah geus leuwih ti non cukup pangabutuh teh. Kan kurang wae nya, padahal cukup pangabutuh. Ai urang butuh tuang teh, butuh tuang keur tuang teh sakintal sapiring. Sapiring. Aican menang, padahal butuh nate sapiring. Hatina lamun urang geus cukup menang sapiringan urang, kacukupan urang geus aya, cukup sabenerna. Ayo lain bisi atuh da. Bisi leuheung lamun disodakohkeun ka batur. Ieu mah da keur sorangan, keur sabulaneun. Urang mariweuh deui wae. Fasyaghil bihajatika, maka sibuklah engkau dengan kebutuhanmu. Sibuklah kamu dengan iktisaban ala nafsika au iyalika, berusaha, sibuk dengan usaha untuk dirimu dan untuk keluargamu, ya, seukuran kebutuhan. Seukuran ieu mah geus meunang keur samingguan geus aya kurang keneh. Astagfirullah. Keur samingguan geus cukup, masih kene geder we kurang kene. Eta mah lain dengan cukup nu kitu mah. Mencari kepuasan, bukan mencari kebutuhan. Ai nafsu mau puas-puas, mau cukup-cukup geus meunang 1 juta, hayang 2 juta, geus 2 juta, hayang 3 juta. Tuluy mau aya beakna nafsu. Nah, kalau kamu yang keempatnya sibuk dengan usaha kamu untuk membiayai diri kamu, memenuhi kebutuhan diri kamu dan keluarga kamu,
Ya. Wa qad salimal muslimuna minka. Di dalam usaha kamu, dagang kamu, tani kamu, apa saja usaha kamu, dan orang muslim yang lain selamat dari kamu. Artinya tidak berdusta di dalam usahanya, tidak pakai sumpah palsu, ya, tidak berbohong, tidak ingkar janji, tidak mengurangi timbangan, betul-betul, ya, itu selamat orang lain dari kamu. Wa aminu min lisanika wa yadika, dan mereka muslimin merasa aman dari gangguan lisanmu dan gangguan tanganmu. Ya, tangan kamu tidak berbuat zalim, lisan kamu tidak berbuat zalim kepada orang muslim. Di dalam usahanya kamu itu betul-betul kamu menjaga untuk tidak menyakiti, mengganggu, mendolimi orang muslim yang lain. Wasalima laka dinuka, dan selamat untukmu agama kamu. Idza lam tartakib ma'siyatan, jika kamu tidak melakukan maksiat. Ngong adzan salat heula nisieun. Terus kumaha ke anu meser keur adzan engke we cenah kadagoan atuh nanes. Ya menisieun nya. Diengkengke we salat teh tapi karek asar kakarak salat. Jangan sampai seperti itu. Ngong adzan salat heula. Rek macul ya kumaha kakok. Artinya kamu memperhatikan kewajiban-kewajiban agama, tidak melakukan perbuatan zalim dengan sesama makhluk, dan kamu tidak meninggalkan kewajiban-kewajiban dari Allah Subhanahu wa taala. Fatanala bidzalika darajat ashabil yamin, kamu bisa menghasilkan dengan kasab yang seperti itu, niatnya baik, dan kamu di dalam kasabnya tidak berbuat maksiat, kamu dalam berbuat kasabnya tidak mendolimi kepada orang-orang lain, maka kamu tergolong orang-orang ashabul yamin. Amin. Ini tingkatan keempat. In lam takun min ahli taraqi ila maqamatis sabiqin fa hadza aqallud darajat fi maqamiddin. Jadi ini paling rendahnya derajat di dalam tingkatan agama. Geus panghandapna eta. Nya nu kahiji mah nyiar ilmu teu mampu, nu kadua tuh wiridan ge udah teh. Salat sunat zikir teu mampu keneh. Naon atuh mantuan muslimin muslimat. Anu keur ngabangun pesantren, anu keur ngabangun madrasah. Kering, kurang bantuan, antar ke rumah sakit umpamanya. Ada yang meninggal, uruskan kuburannya, uruskan umpamanya. Bantu para ulama-ulama Allah, ya. Bantu guru-guru kita. Teu mampu keneh usaha atuh dagangan. Nah, kade tong make nipu, tong make ngabohong, niatna kedasa ulah teu bika ninggalkeun kewajiban. Ulah teu bika kitu tah. Tah eta teh nu kaopat itu paling ya rendahnya tingkatan di dalam agama. Wa ma ba'da hadza fa huwa min marati syayatin. Nah, lamun aya nu geus nu kaopat, ieu mah opatna eueuh kabeh. Ngan gawena teh ngaganggu batur, ngahina batur, ngagosip we. Hah? Ngagosip, ngaganggu batur, ngahina batur. Naudzubillah min dzalik. Wa ma ba'da hadza fa huwa min marati syayatin. Adapun bahwa perkara yang setelah ini keadaan yang keempat, maka adalah tempat mainnya setan-setan. Wa dzalika bi antasagila wal iyad billah bima yahdimu dinak. Kamu sibuk dengan perkara yang menghancurkan agama kamu. Beak ganjaran ibadah ku ngupat, ku ngahina batur, ku ngagogoreng batur. Naudzubillah min dzalik. Kalau ka ngobrol we nyaritakeun kagorengan batur tah. Kade eta teh ngarusak kana agama teh. Nya. Tah di mana urang teu dieusian imma ku paling akhir dengan yang nomor 4, maka yang nomor 5 itu tempat mainnya setan. Hatina urang keur ulin dina pangulinan keur babarengan jeung setan gitu. Au tudhi 'abdan ibadillah taala, atau kamu mengganggu menyakiti hati hamba-hamba Allah taala. Fahadhi rutbatul halikin, ini ada tingkatan orang-orang yang binasa, yang celaka. Fa iyyaka an takuna fi hadhihi tabaqah, hati-hati kamu tergolong tingkatan yang kelima ini. Jadi jangan sampai kita termasuk tingkatan nomor 5, yaitu orang yang ada pada kebinasaan, ya,
diisi waktunya untuk menghina orang lain, untuk mencaci orang lain, untuk menjelek-jelekan orang lain, itu bahaya. Jangan. Usahakan ya. Atau dipakai untuk maksiat kepada Allah, jangan. Usahakan isi salah satu dari 4 yang tadi. Kalau mampu nomor 1 silahkan, tidak mampu nomor 2, tidak mampu nomor 3, tidak mampu nomor 4 ke atas. Mudah-mudahannya orang sadayana tiasa ngalaksanakeun. Minimal kita bisa melaksanakan tugas-tugas dari Allah Subhanahu wa taala dari mulai terbitnya matahari sampai tergelincirnya matahari. Mudah-mudahan kita bisa isi itu waktu itu semua dengan segala yang bermanfaat untuk kita fid dunya wal akhirah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilal marji wal ma'ab. La ilaha illallah al mawjudu fi kulli zaman. La ilaha illallah al ma'budu fi kulli makan. La ilaha illallah al madhkuru bi kulli lisan. La ilaha illallah al ma'rufu bil ihsan. La ilaha illallah kulla yawmin huwa fi shan. La ilaha illallah al-aman al-aman min zawalil iman wa min fitnati syaitan. Ya qadimal ihsan kam laka alaina min ihsan. Ihsanukal qadim. Ya Hannanu ya Mannan. Ya Rahimu ya Rahman. Ya Ghafuru ya Ghaffar. Ighfir lana warhamna. Ighfir lana warhamna. Ighfir lana warhamna. Wa anta khairur rahimin. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqih lana fi dinina ma'a ahlil qudri unsa wa dzakar ma'a ahlil qudri unsa wa dzakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nuhla bil khairi wa nukfa kulla syar. Nuhla bil khairi wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syun wa aqir rabbir ridhamikal uyun waqdi anna rabbana kulla tuyun qabla an ta'ti narusur al-manon waghfir is-sur'an takraman satar waghfir is-sur'an takraman satar wa salatullah taghshal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabil fi al-alil kiram syurafa wa ala sahbil ala kami ilmu yang berguna. Jadikan kami orang yang
Islam, pegangan semua beserta keluarga, handai tolan tetangga laki-laki perempuan, berilah kami taufik kekuatan mendapat ridha, kata perbuatan berilah kami rezeki yang halal, teman bertakwa penuh pengertian, diberikan semua kebaikan, dijauhkan segala kejahatan. Ya Allah, beri kami kedamaian hati penuh dengan kegembiraan, hutang-hutang kami Engkau bayarkan sebelum ajal datang menjelang, dosa-dosa ampunkan, hanyalah Engkau pemberi ampunan, salawat dan salam Engkau limpahkan pada Nabi pengajak kebenaran, pembawa kitab, sumber kesembuhan jiwa raga manusia sekalian, serta keluarganya yang mulia, sahabat lampu terang benderang. Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Hasbunallahu ni'mal wakeel, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa afiyatil abdani wa shifa'il aswar wa dhiya'il qadar wa dhiya'il wa sallim. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilaika bihabibikal mustafa innaka ya habibana ya sayyidina maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna natawassalu bika ila rabbika fi qada'i khairati maqasidina qasidi abaina masyana jami'an ahsana ilaina wa sasana bidu'a ad-dunya dunya akhrawiyah, khususan syifa amradil muslimin wal muslimat wa khususan ummi hajat. Amin. Allah yashfi mardana mardahna shifaan taman shifaan ajilan ajilan ya Rasul. Allah ja'alna minal ulama ila ra'amilin, Allah ja'alna minal ulama ila amilin ar-rasikhin fil ilmi yakin wa aftahu alaina bi qudil arifin yufakuna fi dunya tazadina ila sawa'i sabi husnil khatimah ba'da tabi'at nasib jism samai Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Anu leresna sing janten ilmu nu manfaat, anu lepatna sing dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya rabbana. Sakitu anu kapihatur hapunten kasuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.